Ibrahim Febriana bin Anto Sukanto, Bapak nikah ke Najen Putri Bapak Anu Namina Epi Sulastri binti dari Rosa Effendi. Kalayan Dimas kawinan Ti Anjen. Kawinan Ti Anjen. Ti Anjen. Kumas. Kumas seberat 19 gram dibayar kontan. Abdi Nampi, Nampi nikahna ka Epi Sulastri binti dari Rosa Effendi. Kalayan Dimas kawinan. Kumas 19 gram dibayar kontan. Alhamdulillah. Barakallahu ya barakallahu wa jama'a baina fil khair. Allahumma yassir umurana, Allahumma yassir umurana, Allahumma yassir umurana. Bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum.
Sadaya puji kagungan Gusti Anu Maha Suci, Gustosna Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Anu Parantos Nakdirkeun ka urang sadaya dina siang Minggon Anu Ayeuna. Urang sadaya ditakdirkeun ku Allah kanggo kempel ngariung patepang wajah Pa Amprok Conghok di ieu bumi Sohibul Maksad. Dina kumargi kitu langkung sae urang sadayana kanggo ngabika ieu acara urang sasarengan kawitan heula ku ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu acara urang di kawitan, mudah-mudahan ieu acara ku Allah dipaparinan kalancaran, paparinan kasaean teras ditambih ku kabarokahan. Wabil khusus kedua mempelai calon panganten pamegat sareng calon panganten istri umum atuh ka urang sareng. Bapak Ibu sepuh anom jamaah rahimakumullah. Supados hante nyangkolong kana waktos anu tangtosna para tetamu di Purwakarta. Perjalananna tebih teras pun wali di Bandung sami perjalananna tebih dina kumargi kitu ayeuna mah urang nganggo paripaos saur barudak teh mah ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih bagus menawi kitu mohon. Bapak Ibu sepuh anom jamaah rahimakumullah, di dieu pribados sumarios atas nami pengatur waktu penjajak acara bahkan sekaligus termasuk pribumi sohibul pet sohibul hajat. Oh banyak ya atas nami sohibul calon panganten. Sakali deui hapunten saageung-ageungna sok pilih anu tangtos deui sanes pilih tapi tangtos seueur kakirangan seueur ka hanteu kasampurnaan. Anu satrasna ti Sim Abdi saatosna itidar ti selaku pribumi di dieu rupina bade langsung kana acara baenya banyak. Itu kedah tak ayah pada iya ti itu sikap dah. Tina aku margi kitu supados ente yang kolong kana waktos rupian ate kanggo acara langsung kana akdu nikah margi kanggo rukun-rukun nikah asana teh atos sampurna atos ayah kitunya dan tawisna calon mempelai pamegat istrina terus aya teras wali terus aya kantun panginten ijab sarang kabul ke disampurnakeun panginten ku doa nya anu dina luar dina kumargi kitu Sim Abdi selaku pengatur waktu penjajak acara kanggo lumangsung nya acara pada tumaroseul ayeuh ka sepuhna selaku walina pada langsung baik punya lira menawi diwalian anak. Oh gitu mohon saya pada langsung cenaku sepuhna di dianya dan panginten Abdi selaku saksi panginten nah, terus di itu pada saksi nasa. Mohon Abdi saksi di istri Bapak pengintan saksi di pamegatnya ya selaku wali nah, anu satrasna pengintan kanggo pelaksanaan akdu nikah teh insya Allah pengintan kangge bahasa yana pengintan di ya kupun raka dituyun kupun raka nabi nabi gitu nyapanya anu satrasna pengintan ke doa pada
ayat sih itu mau doa terakhir. Oh, ya, mohon iya pengantenan ke Bunda Kang itu nya. Kanggo mempersingkat waktu rupina nate akad nikah badhe dilaksanakeun, mangga Bapak panginten Bapak Yun-Payun sareng atana pisya ngalih ka dieu, ngalih ka dieu. Calon pengantin istri nama penginten kes atas na akdu nikah bayanya. Mangga kanggo pelaksanaan akdu nikah penginten bade dikawitan mung anu langkung utamina urang hadiah heula mohon.
Dinampi. Iya, bapak nak kode nak di sami kontan. Nah, gitu nya. Kita kena di ieu kontan kita ya. Cipulah di anggang pun lah kita. Betul. Ketika kontan langsung di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Febriana bin Anto Sukanto. Bapak sedah kenajen ka putri bapak. Anu namina Epi Sulastri binti dari Rosa Effendi. Kalayan di Mas Kalayan ti Anjen. Kawinan ti Anjen. Ti Anjen. Kumas seberat 19 gram dibayar kontan. Abdi nampi nikahna ka Epi Sulastri binti dari Rosa Effendi. Kalayan di Mas Kawinan. Kumas 19 gram dibayar kontan. Alhamdulillah. Barakallahu ya barakallahu ya wa jama'a baynama fil khair Allahumma yassir umurana Allahumma yassir umurana umura dunya wa dini wal akhirah Rabbana atina fil dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah Allahi Rabbil Alamin Al-Fatihah. Alhamdulillah. Salam dari Pak Anten enam ada mari yang menyatakan hamil. Oh iya. Transaksi kapan? Transaksi kahiji. Namanya lah. Nami hilang. Istidinya. Mohon. Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji. Saksi. Alhamdulillah wa syukurillah acara demi acara parantos tuntas kalayan daya halangan harungan mudah-mudahan acara pernikahan dina dinten ayeuna utamina sia'a saepi mudah-mudahan pernikahan anu resres dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala pernikahan anu nyanda kabagjaan pernikahan anu nyanda kasalametan pernikahan anu resres tiasa miturut kana pernikahanana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh teu kakantun ka urang sadaya ge nu kasebut panganten bari oge mudah-mudahan urang sadaya ge sami mun kenging barokah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kana wa ya kana. Mangga bilih bade foto-foto mangga calon pangandak. Istina mangga sok keluar lah. Iya Mas Kalina. Eta pasikeun ka Neng Epi. Oh, anu Epina teh sadi tawisna. Anu pangandak istrina. Mohon mohon teh tadi eta. Bah. Bah. Tadi saha nya pengin. Iya ini. Oh, Epina can awis ya. Aduh, mohon nama materai. Materaian. Thank you.
Buci. Foto dong. Oke, sip.